para mitra anu mulya urang teraskeun anca dongeng nu judulna Pancatunggal karangan Ki Heksa. Anu mana ieu dongeng atuh para mitra ayeuna nincak bagian ka-36 sabada mangjaya namatkeun bagian ka-35. Hatur nuhun anu paros subscribe sareng loncengna priyogi para mitra, lonceng ka mitra, subscribe ka Mang Jaya. Alhamdulillah hatur nuhun 174.000 langkung subscribe nu parantos dikumpulkeun para mitra. Hatur nuhun. Mugi-mugi para mitra naon teh dongeng-dongeng ti Mang Jaya official tiasa dianggo hiburan pangbeberamana. Atuh salajengna upami hoyong dongeng anu tamat para mitra buka playlist seueur para mitra di playlist seueur dongeng-dongeng Mang Jaya anu paros tamat kitu nya. Bilih mitra nembe buka ayeuna ye di Mang Jaya official dongeng teh cenah meni ceret kitu sapoe 2 jam waktu jauh lila cenah ayo tamat di playlist para mitra di playlist tas seueur dongeng-dongeng nu paros tamat. Kantun milih we bade dongeng naon ge. Nyangakeun we para mitra Mang Jaya official disanggakeun ka mitra sadaya kanggo hiburan pangbeberamana. Pancatunggal karangan Ki Heksa dina bagian ka-36 urang lajengkeun wilujeng ngadangkeun. Para mitra wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu judulna nyaeta Pancatunggal. Ieu dongeng karangan Ki Heksa ayeuna nincak bagian ka-36. Atuh para mitra sakumaha nu kauninga harita teh memang kalakuan Nyi Suti mah luar biasa para wargi sadaya parantos ngahak kumawasa atawa ngawasa di eta patempatan. Samali si Bohek Mang Kayim sareng sapara kanca parantos harita teh sauyunan anjeunna rek api-api nurut para wargi sadaya namung sok sagedengan api-api nurut aya tujuan sanes. Kumaha tujuan sanes si Bohek para mitra sadaya mangga urang sami-sami hanca dongengna saha nu kawon atawi Suti mah sareng si Bohek urang sami-sami hanca dongengna judulna nyaeta Pancatunggal karangan Ki Heksa dina bagian ka-30. Isukna para wargi sadaya bareng jeung meletekna panon poe si Bohek sabatur-batur barali ka imah Surajaya. Kasampak Suti mah keur murang maring lantaran di imah eueuh ti taheun. Estuti isieun mata keung mangkaning uruseun kacidalobana sasatuan paraban di dapur ayang-ayangan eueuh nu popolah jeung eueuh nu bebersih. Nempo si Bohek jeung baturna daratang Suti mah meuni kekerot bari molotot amek jeung loba kapusing. Bohek, ngalilela teuing sia nyusul nu kabur teh ha? Matak naon mun isukan sakalian kapas nu makruh dititas teh si mah? Lain makruh lain jeung merhajikeun kana juga sun jabida. Mani ge nyawa sorangan sampai nyusul nu kabur teh gampang ge. Coba tuh dina kayaan puting teu kanyawan leosna, teu kanyawan tujuanana. Teu nyaho jalanan nu di sorangna ulah ngababarikeun atuh dalin pagawean enteng. Tu uring teh deui poe nyusulna. Ngalawan sia maneh Bohek? Suti mah beuki keheuleuh, lain ngalawan tapi nyaritakeun kanyataan we. Na kudu kumaha lamun geus ieu da bukti teu nyata. Hese nyusul nu kabur teh. Bating atuh mun nu kabur ka wetan kuring nyusul ka kulon gitu. Jadi teu panggih-panggih. Cek si Bohek teu eleh omong. Hatena gregeteun hayang nampiling. Tapi teu wani da pugu nyaho lain lawaneun. Mun teu kasusul kapaksa maneh kudu digawe. Hayo sararea digawe. Urang nyangu. Saurang marab hayam jeung entog, saurang ngurus kuda. Nu saja nempo balong bisi caina saat. Hayo jalankeun. Cek Suti mah bari tutunjuk. Puguh we teu ngeunah kadegena sabab nu diparentah ku Suti mah lain purah masak, lain purah marab hayam. Bae kumaha nya atuh masak mah bagian awewe lain. Si Bohek mun cereng teu ngeunah dititah kitu. Bohek, kaing teu meunang-meunang maneh sia, tapi kudu juragan cara ka Surajaya. Jeung di aing moal digawe sabab aing teh geus boga pagawe, nyatana maneh obatan. Mun kami teu nurut, si Bohek semunang tang. Dihukum gantung bagianana atawa ieu? Suti mah meberkeun dampaleungeun rek nyabok si Bohek. Pugu si Bohek unur-unuran da sieuneun teu wani narima eta panyabok. Lantaran panyabok nu ti heula ge karasa keneh nyeri, peurih jeung panas. Mending ngagugum ning modar sia. Ampun Suti mah kuring talu, ceuk si Bohek meuni rengku. Aing mung disebut ngaran, hayang disebut juragan deuleu. Ngomong mah jurag. Ceuk si Bohek lebar nyebut juragan teh. Tulikeun sia, moal ngan sapotong nyebut jurag gungkul. Gagan, ceuk si Bohek deui hatena gregeteun. Si bener sia bising dikieu aing. Sak cabet si Bohek ditampiling.
ngarumpuyuk menihu marurung pipina asa coplok bakat ku nyeri si bohek deku bari ngusap pipi nu nyanyautan. Nyai ulah ka bina-bina teuy ngatu geuliskeun ku pun mang rek talu ka nyai rek ulun kumabula cara kadunungan. Asal ulah nyiksa ka bina-bina teuing ulah kaleulewihi da teh manusa atuh nyai, ceuk Mang Kayim bari maju salengka. Ngomong leuleuy si Ganu Ngolo, "Tuman tuh jelema badagong. Memang kudu diwarah heula, syukur lamun Mang Kayum rek taluk mah. Tapi ulah kitu ngomongna, ka kami kudu nyebut juragan kawas kadunungan." Ceuk Suti mah meuni keukeuh hayang disebut juragan. "Manggagan mang mah moal kumawantun baha." "Syukur mun kitu mah. Perak geura digarawe. Ulah pating polohok kitu, tuh buruan barala soang jeung hayam parabaneun. Balong tempoeun di dapur ayang-ayangan, can boga cai haneut jeung can mirun seuneu. Sabab awewe kalabur pek jalankeun." Suti mah asup ka imah bari jamotrot baeud pikacuaeun. Sanggeus Suti mah ngaleos si bohek nangtung deui lalaunan. Breh pipina katempo jelas pisan ngagaralang tapak ramo semu hideung. Puguh we Mang Kayim meuni olohok sabab beuki jelas kasaksian yen Suti mah teh lain awewe samanean. Ari geus kanyahoan kieu mah omat ulah rek wani ngalawan utamanakeun kasalamatan diri. Keun bae rugi basa mah teu kudu bae meuli. Mun kahayangna disebut juragan sebut we da moal rugi asa salamet urang mah. Ceuk Mang Kayim bari melong ka si bohek nu pias bakat kuripu. Ya kuring mah ningang disial wae cuma so barakali dicabok lah ku Suti mah. Nu nyeri teh lain pipi wae tapi hate ge nyeri teh. Mun can males pati ka manehna moal sugemaha teh ye. Rup ku badung rap ku lemah katinihan teh beureum ceuk bari basana. Moal ngahampura ka si Suti mah. Sarta dina hiji mangsa mah aing bakal ngayakeun balidungan. Ceuk si bohek bari kekerot nemongkeun amarah nu pohara. Nya kaharti ku Mang oge. Tapi ayeuna mah moal kuat sabab Nyi Suti mah geus puguh kitu. Lain labaneun urang wayahna sing sabar urang ngalajur nafsu bisi cilaka. Yu ulah urang digawe deui ayeuna mah. Mang Kayim ngalalemu hate si bohek ngolo-ngolo sangkan ulah aya kaributan. Atuh kapaksa si bohek ngagugu da memang kahartieun ku manehna oge. Yen Suti mah lain bantrak-bantrakeun. Akhirna si bohek jeung baturna digarawe daek teu daek kudu jadi pagawe Suti mah. Nu ngadadak jadi somong jeung takabur, boga rasa yen dirina gagah jeung sakti moal aya nu ngelehkeun. Suti mah geus terang-terangan hayang ngawasa ka eta imah, hayang jadi pribumi di imah batur. Ti harita Suti mah ngeunah-ngeunah jadi raja di lembur batur. Pagawe geus aya bahan teu kurang hayang naon-naon karikop karinita. Kari ngajalankeun sedeng nu bogana teu nyahoeun. Da puguh keur nyaba ka kota ngajalankeun usaha dagang. Surajaya bener-bener geus katenung sabab percaya ka jalma nu geus puguh jahat. Ari si bohek jeung Mang Kayim katut sakri jeung uman. Kapaksa kudu nurut kana parentah Suti mah lantaran rek kabur ge teu tega. Bisi banda Surajaya ledis ku Suti mah. Caricing we di dinya lain ku betah tapi bakat ku satia ka Surajaya. Nu geus hirup babarengan taun-taun lilana. Cag tunah heula kaayaan Suti mah para wargi sadaya nu geus hasil ngawasa kaayaan di imah Surajaya. Ayeuna urang catit caritakeun nu geus kaluli-luli geus lami teu kadongengkeun. Nyata kaayaan Nyi Partiwi. Nu keur nandangan sedih prihatin di pileuweungan dibarengan ku Mawiwi. Peuting kahiji kacida nyiksana ka Nyi Partiwi sabab di leuweung teh loba pikasieun. Sora maung matak paur, sora orai matak soak, sora careuh matak keueung. Saeutik ge teu matak betah sabab bahaya terus-terusan ngancam. Tapi kaisuk Nyi Partiwi jeung Mawiwi teu bisa sare paungku-ungku duaan. Bari teu elat ngumar cimata mun ngadenge sora maung sok merungkut. Ngadenge sora careuh silih tangkep, ngadenge sora orai silih kekeupan. Akhirna para mitra berai beurang duanana meuni asa teu tulus digantung. Sabab salamet taya gangguan, Mawiwit meuni sepa, Nyi Partiwi pias siga mayit. Sajongjongan mah taya nu usik, taya nu lemek, taya nu nyarek, kawas nu leungit ingetan. Sanggeus gandeng ku sora manuk duanana pating kulisik usik pok Nyi Partiwi nyarita. "Ma, ieu teh kudu kumaha nya kuring mabaluas ku peuting tadi. Asa geus deukeut ka alam kubur teh mah. Sami wae nyai mage baluas meuni asa teu nyawaan. Ayeuna mah kakara eling yen urang teh hirup keneh. Da geuning taya robahna ti kamari keneh kieu keneh tapi kudu kumaha urang teh nyai?" Ceuk Mawiwit terus nempok ka handap para mitra sadaya. Jeung ayeuna mah nyaritana Mawiwit manehna ngaemakeun kulantaran kahayangna Nyi Partiwi kitu. Ulah disebut juragan. Malah barang ningali ka handap breh aya bagong keur depa handapeun rangon menibun celik bakat ku sieun. "Aya naon, Ma? Aya bagong nyai itu ngadon depa handapeun rangon?"
Kudu kumaha mun geus kieu, kumaha mun hayang kacai mah teh si sarua we kurang geus sieun mah kumaha atunya. Narek tetep tumetep cicing di dieu atawa mending pindah. Cek Nyi Partiwi manehna eueuh kawani. Mun kudu tetep tumetep di dinya sabab cicing dina rangon teu matak betah, kasieun teu bisa leungit. Urang milari tempat sanes we atuh yeuh Nyai. Susuganan aya nu merenah ulah werit kawas di dieu. Ya bener mah mending ge urang init deui susuganan aya nu aman. Jeung pika betaheun dari balik ka lembur mah eueuh jug-jugeun. Sabab kuring teu boga lemar, teu boga lemur, teu boga baraya salindunganeun. Tapi kumaha petana atuh mah apan dihandap aya bagong, kumaha ngagebahkeunana kuring mah da sieun. Nyi Partiwi nunjuk ka handap. Urang baledog ku ieu Nyai, kabeneran aya kumeli. Mawiwit nyokot kumeli segede peureup. Badawer dibaledogkeun kana bagong, peletuk kana huluna. Korejat bagong hudang disada beuni sasegor, ceulina mah dirancung utek-utekan. Keur kitu gaur aya sora maung, beretak bagong lumpat satarikna mubus ka jero rungkun nu rembet. Sieun ditekuk maung. Sedengkeun Mawiwit jeung Nyi Partiwi meuni calangap bakat ku sieun. Sabab sidik pisan sora maung teh deukeut. Nyai, kudu kumaha geus kieu yeuh soak mamah ku sora maung mah sieun. Sabar emak da kuring ge sarua sieun jeung lapar deui. Kudu kumaha urang teh emak. Nyi Partiwi ngarangkul ka Mawiwit, ku Mawiwit diusapan walikatna bangun deudeuh. Sing sabar geuliskeun heula ulah waka bingung. Urang tarekahan, urang neangan jalan nu hade, da piraku nu kumaha kawasa ge. Make ngantep ka urang. Ngadoa anggur mah sangkan sato-sato garalak nyingkah. Tajadi jalan sejen iwati tumamprak ka nu maha kawasa, sabar bari tawakal. Cek Mawiwit ngababaraha teh Nyi Partiwi. Barang ngadenge kitu Nyi Partiwi asa diingetan manehna cengkat poknanya. Bener pisan emak tajadi pamuntangan nu utama angin ka Allah nu maha welas tur maha asih. Nunyaahan ka umatna hayu tu mah urang sami-sami ngadua ka Allah. Sangkan urang disalametkeun tina bahaya pati. Mangga Nyai mamang iringan. Duanana diuk nyang hareup ngulon musirkeun rasa jeung pikiran manteng ka nu maha kawasa. Muntang tulung jeung panang tayungan, dua jalma nu keur tunggara doana didangu ku Allah sarta diijabah saharita. Sato nu garalak nyingkah timul katenangan dina hate Nyi Partiwi. Mak sora maung teu kadenge deui. Sora sato-sato jenen ge jempe sigana mah arincah kanu angang kalabur kanu jauh tah ayeuna kedah kumaha. Sumuhun pami kitu mah satuju Nyai lah urang angkat we atuh. Urang milari tempat sejen nu aman di daerah ieu mah hara-haraeun pisan. Komo pami Nyai tos da babar mah bakal tambahan alangsa jeung balangsak. Jeung di Imam Hariwang bisi getih dina mangsa babar bakal ngonang sato anu garalak. Sabab sato nu beuki daging manusia mah ngamegetih teh sok datang cenah ti kaangangna kitu. Kebeg para mitra sadaya, Nyi Partiwi ngagebeg bakat kureuwas. Lantaran inget deui kana kaayaan dirina nu keur kakandungan. Malah harita ge diusapan bari nyawang ka Surajaya nu disangka nama aya di imah keur senang-senang. Mak kudu kumaha atunya kuring teh beuki susah we. Sabab najan ini ti dieu oge cantang tu bisa salamet. Sabab kuring kurang tanaga jeung teu bisa laluasa. Kumaha mun aya sato galat nu begat, kuring moal bisa ngejat da kaayaan batan sakieu. Sangakeun eka nu maha kawasa ulah alit manah Nyai. Tapi emak beuteung kuring beuki gede asa geus bulan alaeun. Teu aca Nyai, hitungan mamah karek genep sasih langkung. Tapi nah meuni gede-gede teuing kawas geuleuh bulan alaeun emak. Cek Partiwi bari tetep ngusapan beuteung. Lami keneh Nyai moal tereh-tereh babar yuk ayeuna mah urang miang. Ulah betah teuing di dieu bisi kaburu aya maung. Cek Mawiwit geus teu sabar hayang geura buru-buru ingkah ti eta tempat. Hayu atuh emak kumaha ari bekel. Dicanak marepot urang kantunkeun we tuang masa kapenak-penakna we da seueur pupucukan sareng bongborosan. Margi sanaos ngabantun beas oge moal tiasa dipasak da puguh sagala walurat. Tah kitu Nyai. Cek Mawiwit bari kop kana samping tuluy dibeulitkeun kana cangkeng. Kop kana buntelan leutik dieusi lalamakan. Kaharti mah yu tu urang initkeun bae lah kumaha milik we da najan cicing di dieu ge moal manggih kasenangan. Eueuh piliheun. Muhun kitu we Nyai ayeuna mah. Geus rempug kitu mah tuluy duanana turun tina rangon. Karasa palaur jeung inggis kawan tu awak leuleus tu uru nyoroncod leungeun ngaleleper. Cerut duanana kana lemah tuluy leumpang sakaparan-paran teu puguh nu dijugjug. Dapon incah ti eta tempat Mawiwit kalayan satia marengan dunungan. Bener-bener bumela ka Nyi Partiwi da cacakan mun katanagaan mah cigana mah hayang ngagandong atawa mangku bakat kubela jeung nyaa. Kaayaan nu keur kakandungan lumampah di tengah leuweung luang liwung puguh kacida susahna. Jaba kudu kukurubutan dina areuy cucu. Sakapeung nyorang lamping nu gurawes meuntasan balumbang nu jero. Nincak akar ngeming jangkar.
Tapi aya berkah Nyi Partiwi bisa lumampah kalayan lancar. Ngan teu bisa jongjon sabab mineng eureun kareureuh ngareureuhkeun kacape. Malah dina hiji tempat nu merenah Nyi Partiwi nyarane kana tangkal kai. Reupeureuh bangun nikmat nepi ka sare tibra. Dedeuh teuing dunungan emak panginten repot anjeun teh, mugi-mugi we sing kiat agan, sing sabar jeung tawakal. Ceuk hate Mawiwit ngupat kanu keur tibra sare. Mawiwit inget ti isuk can manggih kadahara naon-naon atuh gancang manehna cengkat, rek neangan buah saninten atawa pupucukan anu ngeunah di dahar. Nyi Partiwi kapaksa ditinggalkeun lantaran keur tibra sare nyarane kana tangkal. Gancangna carita Mawiwit geus datang deui mawa pupucukan sabeben. Mawa bong borosan jeung buah saninten, Nyi Partiwi digeuingkeun lalaunan, berai beuntak tuluy gigisik bari luak lieu. Ieu teh aya di mana, emak? Di leuweung keneh Nyai, sabab perjalanan jauh keneh, urang mah teu terang kaler kidul, teu terang kana legana leuweung, geura gugah atuh yu sok ieu emak meunang buah saninten, lumayan keur tambah lapar. Ceuk Mawiwit bari nunda buah saninten nu geus meunang mesekan. Nuhun emak. Danya kuring teh lapar pisan, itu ur meuni leuleus jeung hulu angen asa panas. Cing ngasaan buah saninten kumaha rasana? Raos Nyai matak jag-jag geura. Celebek para mitra sadaya. Duanana barang dahar estu matak watir katempona komo Nyi Partiwi beungeut geus katara sepa. Kanyos sigatas gering mang taun-taun, awak begang jeung kotor pakaian rarawing. Balas ti kakarait kana cucuk ngadaharan pupucukan estu matak pikawatireun. Satuluyna Mawiwit jeung Nyi Partiwi laleumpang deui majuna teu puguh nu dijugjug. Teuing ngaler teuing hidul tapi najan bari jeung kitu oge duanana boga kayakinan yen dina hiji mangsa bakal tepi ka sisi leuweung sarta bakal manggih pilemburan. Kitu jeung kitu wae para mitra lumampahna nyorang alas bandawasa. Apruk-aprukan dinu bala sakapeung kapaksa kudu meuting lantaran poekeun di perjalanan keur ngajaga diri tina gangguan satogala. Ngahaja sare dina rungkun haur anu rembet jeung gerengan atawa dina akar kiara nu sakira aman. Unga poe taya reureuhna leumpang di leuweung luang liwung. Bari teu puguh tujuan, Nyi Partiwi jeung Mawiwit geus teu mikirkeun poe. Teu nyaho Ahad jeung Senen teu bisa nalingakeun majuna panon poe. Sabab unga poe leumpang di jero leuweung nu kerep ku kakayon. Teu karasa geus ampir 3 bulan pileuweungan. Tapi nu dijugjug can kapanggih tetep poe di leuweung geledegan. Tapi duanana henteu aral jeung subaha, tetep sabar jeung gede kayakinan sarta percaya kana kamurahan Allah Subhanahu wa taala. Para mitra kaum dangu, satuluyna Mawiwit jeung Nyi Partiwi laleumpang deui majuna teu puguh tujuan. Teuing ngaler teuing ngidul tapi najan bari jeung kitu oge duanana boga kayakinan yen dina hiji mangsa bakal tepi ka sisi leuweung sarta bakal manggih pilemburan. Kitu jeung kitu bae lumampahna nyorang alas bandawasa apruk-aprukan dinu bala. Sakapeung kapaksa kudu meuting lantaran poekeun di perjalanan keur ngajaga diri tina gangguan satogalak ngahaja sare dina rungkun haur nu rembet jeung gerengan. Para mitra anu mulia, dina hiji poe Nyi Partiwi beak tanaga ngudupruk deukeut akar kiara. Brak biuk satengah mebeutkeun maneh atuh Mawiwit reuwaseun gancang muru ka Nyi Partiwi dicekel kalayan hati-hati. Nyai, kunaon anak king? Naon nu karaos? Mak capek. Ieu tuh ur meuni leuleus jeung disirah lieur. Tetempohan kararoneng jeung beuteung nu sial, emak. Nyi Partiwi ngusap beuteungna beungeut muringis nahan ka nyeri. Puguh Mawiwit meuni ngajenghok reuwas bingung nu taya papadana, sok sieun Nyi Partiwi babar. Duh, Nyai kudu kumaha mun geus kieu palang siang bade babar. Margi patuangan Nyai tos ageng pisan. Kumaha ieu Nyai? Mawiwit gugup samar polah jeung samarampa. Milari cai emak, duh ieu ti koro asa tuhur hayang nginum. Nyi Partiwi ngusap ti koro beungeutna beuki sepa. Antosan atuh Nyai ke urang milari cai. Mawiwit nunda buntelan leos ini trek neangan cinyusu atawa susukan. Ari Nyi Partiwi ditinggalkeun sorangan papelengkingan nahan ka nyeri. Beuteungna ngusial beuki nyeri diuk teu puguh ngagoler hese nyarane nyeri tonggong. Di kitu kieu ge tetep poe teu ngareunah matak jengkel jeung aral. Ari Mawiwit manehna kalayang koloyong teu puguh neangan cai bari dibarung ku hate geumpeur. Serog hiji balungbang manehna tuturubun turun. Barang nepi ka handap lain manggih cai kalah katepung jeung orai gede. Atuh meuni buncelik bakat ku sieun bereung-beung Mawiwit lumpat. Leos kalebak Mawiwit hayang buru-buru manggih cai serog ka hiji lengkong. Dirinya hieum jeung geueuman pantosna teh aya sirah cai. Tapi barang disampeurkeun lain manggih cai kalah katepung jeung anak maung nu keur silih udag jeung baturna.
Mawiwit berangbang deui lumpat ninggalkeun eta tempat, mawiwit ampir bea karpan lantaran teu mangi cai kalah mangi sato-sato garala. Untung indungna eueuh. Pokna tuluy neangan cai ka tempat sejen. Tapi geus kalitu ka dieu mawiwit teu hasil bae, kapaksa balik deui nepungan Nyi Partiwi. Ngan matak cengke lantaran poho deui jalana. Atuh puguh beuki kaweur hate mawiwit melang jeung hariwang bisi Nyi Partiwi diganggu ku satogala. Kira-kira 2 jam lilana mawiwit ngider neangan Nyi Partiwi akhirna anyog ka jalanu tadi. Tuluy murut tangkal kiara barang serog mawiwit calangap bakat ku kaget. Sajongjongan mangahulang ngabari melong ka Nyi Partiwi. Nu ngalempreh teu usik teu malik dihandapna getih ngabayabah jeung orok roroesan. Lila-lila mawiwit sadar brak deku gigireun Nyi Partiwi gancang ngarawu orok nu baloboran keneh ku getih. Mawiwit ngadeg-deg bakat ku bingung sabab teu bisa ngurus orok dina kaayaan nu sakitu waluratna. Tapi bakat ku nyaah jeung deudeuh ka orok mawiwit teu malire kana buntelan. Galah ngalaan baju jeung nu geus rawing eta orok dibuntel ku baju. Deudeuh teuing anak king. Peti kadarkeun kudu gelaran di kanayaan kieu. Jeung dina teu daek nangis. Mawiwit heraneun lantaran orok teh ukur roroesan jeung kekejet teu daek ceurik mawiwit hariwangeun bisi orok teh pireuk. Nyai gugah anak king putra parantos salamet. Mawiwit ngaguyah-guyah Nyi Partiwi. Berai bentak tuluy rarat reret ka kenca jeung ka katuhu. Beungeutna pias panon ceuleuyeut Nyi Partiwi teu sare da ngalempreh sote beakeun tanaga jeung kacida leuleus. Ma tulungan ieu kuring lungse. Sing sabar geulis sing kiat kumaha atunya da mah oge teu tiasa nulungan. Ukur tiasa ngahujanan ku Cipanon. Jawab mawiwit bari inghak-inghakan. Orok dikekeuweuk bari dihujanan ku Cipanon. Mana caina mah? Teu hasil nyai ti dieu ge teu aya cai geuning. Nyi Partiwi teu ngomong deui panon melong ka luhur. Ciptaan kumalayang kalemu ras inget ka bapana, ras inget ka Surajaya. Renghap Nyi Partiwi narik napas panjang, pikiran teu daek tenang. Ma lamun ngajuru di lemur mah meureun moal kieu nasib teh. Aduh nyai aga junjunan ulah ngemut-ngemut ka dinya. Da mah oge ngartos wayahna sing ageng mana. Ulah petot ngadua ka Nu Maha Kawasa. Margi Allah masifat welas tur maha asih. Kawasa sareng maha uninga. Sanaos dina kaayaan kieu ge moal burung tiasa nyalametkeun ka urang. Mawiwit teu weleh ngabeberaha hate ngagedekeun hate Nyi Partiwi. Nya mah tapi kumaha mun geus kieu? Wayahna antosan sakedap nyai mal bade milarian katuangan. Manawi aya milik sawios ulah manah da orok teh tantos salamet. Waras waluya sareng kasep. Mawiwit nuna orok gigireun Nyi Partiwi nu geus dibuntel ku baju. Sedihna hate mawiwit para mitra ningali kaayaan kitu nepi ka nyurucun cimata. Awewe lalaki mah pamaget nyai kasep sigara mana. Nyi Partiwi imut hatena regreg. Ras inget kana amanat bapana yen manehna kudu bisa ngagelarkeun rundayan Resi Kalajati. Mun Nyi Partiwi teu hasi ngagelarkeun anak tangtu turunan Resi Kalajati tumpur. Tapi dina sela-sela hate Nyi Partiwi nyelap rasa sedih jeung nalangsa sabab ngalaman ngajuru di tengah leuweung luang liwung. Nyai mak bade miyos heula nya. Mawiwit amitan. Ke heula mak ieu beuteung kuring pariksa. Apan geus ngajuru tapi teu daek ieu geuning kempes. Nyi Partiwi ngusapan beuteung. Na nya nyai cik maningal. Mawiwit melong kana beuteung Nyi Partiwi tuluy disasar lalaunan. Tetela teu salah beuteung Nyi Partiwi masih keneh kembung cara tadi samemeh ngajuru. Meninga hulang mawiwit manehna nyoba-nyoba mikiran eta masalah. Kunaon kuring teh mak? Nyi Partiwi hariwang bisi beuteungna teu waras, bisi aya kasakit anu matak gede balai. Buah-buah putra teh kemar nyai. Kemar kumaha mak? Keun urang antosan sugan gubrag deui ayeuna mah. Partiwi peureum hatena jadi bingung bungah pacampur jeung susah. Bungah pedah geus salamet ngalahirkeun susah sok sieun nya kemar. Tada teuing ripuhna dina miarana. Saboboro-boro para mitra sadaya miara orok anu kembar miara hiji ge cantang tu bisa. Para mitra kaum dangu mawiwit ngadagoan kalayan satia nu tadina rek neangan cai jeung kadaharan teh teu tulus sabab melang bisi Nyi Partiwi ngalahirkeun deui. Tapi di dagoan salila-lila teu aya bae kalah ka matak melang jeung hariwang. Nyai teu karaos naon-naon nyai? Akhirna mawiwit nanya. Puguh we karasa mak leuleus jeung sirah lieur. Tapi ari beuteung mah henteu biasa we cara sasari. Kumaha atunya da geuning teu aya wae asa aneh teuing nya. Ari nu kemar kumaha biasana mah? Nu geus kapanggih ku mama nu ti heula jeung paneuri teh. Tara lila antarana tara mata kesel jeung ngadagoanna kitu tah.
Nyi Partiwi kerung hatena beki bingung sabab maneh namah teu kitu. Orok nu kahiji geus lila di luar nu kadua can gebrol keneh bae. Nu akhirna timbul sangkaan Nyi Partiwi pok nyarita. Palang siang kuring teh teu kemar mangan beuteung kuring teu waras meureun. Lah, moal nyai moal kitu muga-muga we teu aya matak bahaya. Mawibit ukur bisa ngababaraha teh. Danang tukeun mah teu bisa naha Nyi Partiwi terek ngajuru deui atawa moal. Nah pangna beuteungna gede teh aya keneh orok atawa lain kitu deui Nyi Partiwi teu bisa nangtukeun da puguh ngajuru dara. Can aya pangalaman mangkaning eueuh paraji teu aya nu tanyakeun. Tungtungna Mawiwit ngagepor diuk di dinya nungguan anu rek ngajuru. Tapi nepi ka wancaas meci asar Nyi Partiwi teu ngajuru deui tapi beuteung teu dae ke hepe pramitra teu dae kempes. Tetep kawas anu keur kakandungan. Keur kitu orok teh ceurik curing hak gancang orok di pangku tuluy di eyong-eyong. Malah hati para mitra meningeak matak nyebit kana ati pating seredet kana hate. Alhamdulillah nuhun Gusti geuning orok teh bisa ceurik. Nuhun ujang, nuhun kasep mangga nangis keun sing baregnya. Nini mah bunga hidup daek nangis teh tananing baras waluya. Cek Mawiwit bari marah mai hatena regreg. Aya nganyusu meureun emak cing ka dieu keut. Nyi Partiwi ngadenge ca budak cenghar atoh nempo anakna geus bisa ceurik. Nya meureun sok atuh pasihan nen. Orok dibikeun ka Nyi Partiwi gap di tampanan lalaunan tuluy sina nyusu. Tapi orok teu daek krepeh kalah beuki tarik ceurikna. Puguh we Nyi Partiwi bingung. Teu nyaho kana adat orok teu bisa ngupahanana. Tinggal heula nyai cai susuna aya henteu. Ci susu diteang-teang tetela teu bijil atuh meningah uleng Nyi Partiwi bingung leuwih ti bingung. Na kumaha nyusuan anak mangkaning sagala balurat eueuh cai-cai acan. Kumaha mun geus kieu mah karunya temen si Ujang. Mah bisa disusuan mangkaning teu aya cai teu aya dahareun. Mawiwit kalah ngahuleng ditanya teu bisa nemalan. Sabab manehna ge bingung nah kudu kumaha lamun geus kitu. Sabab boro-boro mikiran cai susu, mikiran kadaharan keur indungna ge bingung. Mak tulungan ieu budak teu daek krepeh. Kadieun nyai urang pangkuku mak. Ieu mak repehkeun watir. Orok dipangku ku Mawiwit tapi orok tetep ceurik malah mah sorana kalah kabeuki tarik. Abuhan pating saleor kalebak sada aya anu ngalelewe atuh puguh asa keung jeung geuman. Kawan tu di tengah leuweung luang liwung jauh ka ditu jauh ka dieu. Sigana bae sora budak nu ceurik ngonang sato-sato leuweung anu beuki daging jalma. Jeung deui bau getih sumebar ka bawa angin mere tanda maka maung jeung ajag pikeun ngajugjug ka eta tempat. Gaur-gaur sora maung handaruan abuhan pating salegor. Pating saleor ngaruntagkeun hate Mawiwit jeung Nyi Partiwi nu harita keur pating haruleng. Mikiran orok anu ceurik puguh we ngadenge sora maung anu beuki geumpeur, matak soak jeung samar pola. Mawiwit nangtung luak liuk bari ngadegdeg. Geus nangtung diuk deui gap kana leungeun Nyi Partiwi. Maksudna rek ngajak ini tapi terus nangtung deui bari ngekeuweuk orok. Mak, ieu teh kudu kumaha da kuring can kuat leumpang. Kekelan nanya ulah geumpeur ulah gugup tenang we. Ceuk Mawiwit. Nyarek gugup ka Nyi Partiwi tapi manehna sorangan kalah ka ngadegdeg. Mana buntelan mak kuring butuh samping keur babengkung. Ceuk Nyi Partiwi bari maksakeun hudang beuteung meuni asaan monoyot dicekel ku dua leungeun. Mawiwit asa diingetan sok orok dituna heula kop kana buntelan nyokot samping butut. Tur ditumukeun ngarah rada panjang. Geus kitu dibeulitkeun kana beuteung Nyi Partiwi sangkan teu paur teuing lamun leumpang. Barang rengse meungkeut beuteung gorobas anu ngagorobas belah tongo. Mawiwit gubuk kerewek kana buntelan kepnya ka leungeunna Nyi Partiwi bari ngajak ini. Ayo nyai urang lumpat eta maung geus deukeut. Mana budak mak? Nyi Partiwi leuwih geumpeur. Ieu orok mah nyai hayu lumpat. Terus duanana lalumpat ninggalkeun eta tempat. Tapi sagancang nage nu lumpat nu ripuh ukur ngadedod bari bujur kokoplokan. Bakat ku sieun da puguh eueuh tanaga. Mawiwit setengah ngagusur Nyi Partiwi bari liuk deui bisi kanu barala bisi aya maung nu norojol. Akhirna Mawiwit jeung Nyi Partiwi jauh ti urut ngajuru. Leumpang gagancangan teu luak liuk deui sabab sieun ku maung teh. Mawiwit ngakeuweuk buntelan da ceuk pangrasana mah dipangku teh orok, padahal mah orok mah ditinggalkeun roroesan para mitra mata kuatir. Kocapkeun sato-sato leuweung ampir bareng datangna ka eta tempat. Ajag jeung maung paheula-heula disusul ku sato sejen nu ngarasa panasaran hayang nempo ka sora nu ngagogoaran ceurik. Gaur maung jegug ajag ditema ku meong tutul nu gorgar parasea jeung baturna. Kaayaan di dinya mata keung jeung mata kuatir lantaran puluhan sato muru ka orok nu keroroesan geus jempe teu ceurik. Serog maung kadeukeut tangkal kiara, mata molotot nempo orok anu roroesan. Irungna katerungas ingus ngabeugetih seger keneh.
direwog ku ajag anu direwog para mitra direwog ku ajag anu aya welasna atuh maung teh ambakeun manehna ngarontok orok malik heula ka ajag karek ngarontok orok malik heula ka ajag gaur disada bari nemongkeun sihung ajag nu sakutu lobana nyingrai lalumpatan tapi baralik deui da puguh lapar geus hayang ngrekem orok kitu jeung kitu meunang sababaraha kali sasat parbut mangsa dina waktu kaayaan nu bareng kitu ti lebak aya nu kukurubutan di nu bala mending ngahegak bakat ku capi kesa ngucur minuhan awak jeung beungeut baju nu tika kara itu dipalire calana rawing tikait kana cucuk perengbeng lumpat celeng-celeng ngaluncatan ruyuk jeung lomang horeng hiji lalaki tegep jeung dedeganana sembada ari pangna datang kadinya para wargi geus ditetadi ngadenge sora orok nu ceurik nu gogoraran mata ketir mata kuatir eta jalma aya niat rek nulungan bisi aya orok nu butuh ku pitulung tapi pikiran midua keneh sabab manehna ngarasa heran dume aya orok di tengah leuweung luang liwung sakapeung nyangka siluman nu minda rupa nah di mana sora elek atuh tadi mah da sada di dieu tapi ka mananya anak manusia atawa siluman gitu ceuk eta jalma bari luak lieu sorot panon seukeut para mitra jiga nu mampu nembus kandelna tatangkalan keur kitu kadenge sora ajag nu pasea jeung sora maung anu ngagalaur eta jalma ngalenyap reuwas harita teh celeng luncat ngaluncatan rungkun canar bareng lumpat muru ka tempat sato leuweung anu keur pasea panasaran bisi aya nu butuh ku pitulung akhirna para mitra sadaya anjog ka hiji tempat di handapeun tangkal kiara aya ajag mani pating sarenteng nyamaran maung sedengkeun maung anggur gagauran ngalawan ajag keur marbutkeun mangsa sedeng deukeut akar kiara aya orok roroesan ngadenge sora sato nu pasea teh asa aya nu mawa ulin Masya Allah itu aya naon loba-loba ting satu galak eta jalma ngarasa heran jeung bingung panon rutret ka unggal pojok breh nempo nu roroesan deukeut akar kiara barang disidik-sidik tetela orok di baju dibuntel ku baju butut atuh meninga jenghok eta jalma celeng luncat muru orok langsung dirawu dideukeutkeun kana dadana alhamdulillah beringnyaan anak manusia deudeuh teuing anakingna ka mana indung hidup teh ceuk eta jalma bari celengok orok teh dicium bangun gegeut eta jalma teu sadar kana bahaya lantaran puluhan sato galak molotot ka manehna asa direbut hancengan kaur maung disada bari molotot ka eta jalma dibarengan ku ajag nu reang disarada bari ngaronom ka eta jalma kencaeun maung tutul ngaharengan katuheueuna maung congkok molotot tukangeun orai sanca meulit dina tangkal kiara kuluna celeungeu bari lel-lelan Masya Allah geuning nyerang ka aing satu-satu teh kurang ajar sia ngajak ngesang satu-satu leuweung nyingka sia sabab aing lain ngarebut bangsa sia tapi nulungan papada kaula hayu nyingka eta jalma ngusir satu-satu nu ngaronom tapi hiji ge eueuh nu incah kalah kangangseg beuki maju sorot matana rata-rata bangun ambek eta jalma tara ngagugu ka sato leuweung harita eueuh niat ngabinasa terus manehna ngeukeweuk orok bisi dirawel ku maung tapi maung anu megatan jalan ngadepong rek ngarontok kukuna geus bari jil meuni seukeut sihung ranggeteng pikagilaeun barang eta jalma geus deukeut celeng maung luncat bari ngagaur dua suku rek nyeak ka eta nyekek jelema tapi teuing kumaha carana nyaho-nyaho si maung geus ngagedebut kana lemah tuluy ngaguri nyal hudang bari moyongkod leos maung ibit ngagusur buntut nu ngagepai panjang huluna ngeluk celina lempes ngaku eleh secara satria teu wani ngalawan deui ka eta jelema mun sia balik tadi tang tu moal ngalaman labuh deuleu ceuk eta jelema bari neuteub ka maung anu ngingkig balik keur kitu para mitra welasan ajag nyamber babarengan pada hayang teu lieuh ti heula ngarebut orok tapi eta jalma ukur ngangkat sukuna nu katuhu muih cara pangal bak cungka cumpalit kedebut ajag nu sakitu lobana teh gempar kabeh katajong ku eta jelema atuh puguh meuni rame pating garuwik terus ngacir lalumpatan eueuh nu wani ngalawan deui nempo maung jeung ajag eleh sato sejen nungtutan pating laleos sabab geus apal kana ambeuna eta jalma geus aya 2 kali tepung sabab eta jalma teh matuhna memang di leuweung jeung baralik sia kami teu hayang tarung jeung marane sabab pada ngabutuhkeun ku ieu leuweung kami butuh ku marane maneh butuh ku kami jiga rinit ulah yang pasea jeung kami deuleu ceuk eta jalma bari melong ka sato-sato nu pating laleos teu aya nu wani maju atuh para mitra akhirna les sasatoan teh ngiles awakna para mitra kabener iwati manuk-manuk nu recet di sarada kawas nu milu bungah pedah orok salamet kaayaan tenang deui sato-sato leuweung baralik deui ka kana sayangna masing-masing atuh leos para mitra eta jalma balik bari mawa orok ditatangkeup bangun atoh
Asa manggih masa guluntung beda dina lengkahna gagah pinuh ku kabunga, ari leos kalebak tuturubun hayang buru-buru tepi ka tempatna. Waktosna kaburu jeung Seep.